Aduh, bingung kumaha ya. Duit geus euweuh, yang udud aduh nggak ada. Lihat jualan. Aduh, nggak ada, harus jualan apa ya? Ah. Pisang ye, cau jual ah. Ini, aduh, kamu silamuir ini mah. Pokoknya mah ada piduiteun ya. Oh no. Jang, Ada apa, Dul? Sini kamu. Sini. Ya, itu pasti. Dul, gimana kabarnya, sehat, Dul? Alhamdulillah. Ini Jang, kebetulan Ya, euy gimana, ada gimana, kamu. Nah, Jang, saya punya barang antik, oke? Barang antik apa, Dul? Ke rada ini nih, uang, aduh, rada tipis. Kebetulan, Dul. Saya butuh buat syukuran, budak disunatan. Kebetulan. Kamu butuh, saya butuh, berarti sama-sama butuh. Ini Sabaraha ya? 50 aja. 50. Nggak mahal, pokoknya malah sama-sama lagi butuh. 50 ente bisa kurang 45 juga. Segitu udah murah, Jang. Kamu kan butuh, saya butuh. Jadi pada-pada Butuh. butuh. Ya udah. Makanya ku saya dimurahkan sok. Ya udah 50. Ya, Dia. deal. Oke, ku saya ke di turuban. Bisa ada yang ngambil. Siap. Sama yang lain ke saya ketempuhan. Saya pulang dulu mau ngambil uang karena tidak bawa acis. Siap, siap. Ku saya di dagoan di sini Siap. ya. Siap. Jang, ditunggu di sini ya. Oke. Jangan lama. Jang, dari mana? Biasa dari si Adul. Ngapain ya si Adul? Beli cau. Beli cau. Iya, beli pisang buat syukuran anak, sunatan. Sebentar. Cau yang sebelah mana? Yang pinggir saung. Pinggir saung. Iya. 50. 50. Iya, kebetulan saya butuh. Butuh. Makanya dibeli sama saya. Oh, siap atunya. Saya mau ngambil uang dulu karena tidak bawa acis. Oke, siap. Ya, Mok. Oke, siap atuh. Wah, alhamdulillah. Sekarang mah meskipun san katarima uangnya. Ah, jongjon udah. Cau pisang dibeli sama si Jangmud meskipun rada lama. Lumayan 50.000 juga. Cau. Apaan ku aing sudah dipeser? Pak. Aduh, kata si Kadul. Bawa-bawa ieu mah. Ah, kurang ajar. Salah, Dul. mainan dosa. Dul. Apa? Gampang. Alhamdulillah. Apa? Gini, saya teh ketemu si Ujang, kamu apa ngejual pisang? Sama si Jamut? Muhun. Iya. Berapa? 50.000. Betul 50.000. Bener jual pisang? Iya, itu udah sama. Sebentar. Kenapa, Wo? Akan saya teh dulu teh ku ewok udah dipeser pisang teh. Ah, mana enggak, belum. Aduh, udah dipeser pisang teh yang deket saung teh. Elah, kamu mah dulu inget Iya. gak? Inget atuh. Belinya lagi merocot. Lagi gini beli jantung. Lieur. Gini dul. Kan salah acan jadi pisang teh jantung dulu. Ah, nggak bisa, Aduh. Wo, nggak bisa. Kamu mah dulu euy. Dulu kamu belinya jantung, ya. Gini. Betul. Sekarang mah udah jadi pisang, Wo, nggak Aduh. bisa. Ya itu mah udah. Terus Kan saya jantungnya gimana juga. Atuh rugi, ongnya teh rugi. Ini jantungnya juga ini udah nggak ada, udah diambil. Bener nggak? Tinggal pisangnya. Ya kok saya dijual pisangnya? Ampun Nggak si Kadul mah, bisa. ampun si Kadul, ampun bisa ampun. Nggak bisa, Wok. Hah, Udah. aing. Dulu kamu beli jantungnya. Betul. Jantungnya sekarang kan udah diambil sama kamu, nggak ada. Tinggal pisangnya, cau. Ah, tinggal cau. Sebentar. Apaan sebelum pisang jadi jantung dulu, Dul? Oh no. Saya oke mengerti, Wo, mengerti. Cuman kamu teh belinya kan dulu seperti ini. Iya, saya tahu. Jantung gitu. Ya sekarang udah jadi pisang gini. Terus si jantungnya kan udah diambil lah cek kamu teh. Ampun si Kadul, Keluar pusing pisangnya ya, ada jantung diambil. Rugi, rugi aing mah. Itu jantungnya udah diambil ya. Lah. Itu Bentar, sebentar ya. 50 ya. Aduh, kembaliannya jang, nyawa saya teh nggak ada. Nanti atuh, ku saya uang ambil lah, Ya. oke? Ambil lah, ambil buat angsuran, buat Ya. pulangan ya, buat kembalian. Wok, ini saya mau ngambil dulu tukerin lah, mau ambil yang pulangan ini. Ini Kasih gimana kamu. sebut jantung saya? Gini aja nanti dijelasinnya ini karunya ini menunggu kamu teh sebentar ya. Sebentar dulu. Ini sama si Jangmu dulu aja ngobrol. Jang, sebentar ya. Ini mau ambil Gimana dulu ini, Wok? pulangan ya. Gimana, Wok? Ampun aing rugi ieu mah Jang, rugi Jang. Masalah kumaha eta? Saya teh kan beli pisang. Beli pisang. Dari jantung. Dari jantung. Sekarang udah berbuah jadi pisang. Jadi pisang. Karena dijual ke Ujang atuh. Salah, belinya juga jantungnya kan, bukan pisangnya. Salah ruang lieur, aing masih ujang lieur ya. Salah, emang masalah. Harusnya beli pisangnya bukan beli jantungnya. Oh. Ampun aing rugi, rugi ieu mah rugi. Nah. Bener-bener rugi teh si Ujang teh si Kadul. Gara jauh aing. Semua juga tahu atuh sebelum jadi pisang teh jantung dulu. Loh. Ah aing jang. Aing ampun. Ngontrol heula kebon saya, tomat, seledri, segala ada. Lah aing tuh bebekelan meh anteng di kebunnya biasa. Ah, gaya aing. Di pepelakan ku saya diceboran dinanang nenek yo aduh saledri tomat kok gerengseng ya ampun Gusti cika tuh panurukan hujan yo aduh aing gimanain pepelakan tuh ah ampun dek nyeboran deui sugan we atuh menang ngahasilkeun ya si tomat teh ini baru rahaik ya aduh Gusti Aduh, saya mau bekerja kenapa bawa termos? Taruh termos dulu. Aduh, saledri bagus kagedon ki hejo. Ampun, ini sudah mau membiru. Alah. Aing ya. Tah, euy, suganane susuganan ieu mah ye. Jadi duit ya. Lah, saledriku. Ampun, caboran ieu mah ada cantik jelita pokona mah lah. Duh. Tomat. Ieu mah tomat tukang keur memejeuna beureum. Ngarujak lu panas poe teh mah. Tomat saha sih teh panu? Aing mah yang aku mah belum bareureum. Belum bisa dipanen yang aku mah. Memejeuna ngagedot lur. Ayo lur. Pamajikan keur nyirang. Geus kela. Akan bae sakedeung ayo. Orang ngarujak hayang ngarujak ieu. Jang kela jangnya ieu. Pamajikan keur nyirang. Kela ayo senang mah. Sok lu. Takut ada yang punyanya euy. Udah kieu we. Kamu yang ngambil, aku yang mengawasin besi aya nu beunang. Aku nu ngawasin. Kamu awe nu ngambilnya. Siap, siap. Sok aku diawasin di sini heuh. Nih tomat buat kaburaha kieu harideung garengseng kieu kahalodoan Gusti nu agung. Sing jadi duit sia teh atuh. Siap, Jang, aman, sok sok. Ya eta, anjir, nuang jebol deh. Buah-buah ieu. Si gobang kahiangan si paclak ieu ku aing ieu. Aduh, maling bawa aduh. Oh no. Meni bahagia teh si Dobol, meni anteng lagi manen. Ku saya diceboran, ampun. Tangkurak eta, ku aing terbang ieu kita main. Uh-oh. Aya, sia tidak ken. Mana sia? Wah, ka mana sia Dobol? Ieu. Aing di mana neng eta tomat tangkurak bulu sia. Sampai keluar ieu. Yang punya saya. Kurang ajar. Ka mana sia? Apa? Kamu mah nggak bener ngejaga teh. Bener Ada yang punyanya, Dul. Nah, saya teh tadi teh geus aman enggak. Duh, dia rek dikadek. Wah, kela. Kemana? Aduh, aduh. Anjing. Kamana ya duitnya? Kamana ya? Kamana? Kamana nih? Aduh. Aduh, itu anjir. Wah, apa eta? Puas ya, puas. Duh, untung ih, belum terbang nih si kotlak. Ampun. Ku aing dina neng nih tomat malah dipadog. Kurang aja jelema teh. Kamana tuh, kamana tuh? Oh, aduh, itu. Puas ya, angkurak, puas. Oh, itu. Siap. Ampun.